Atuh sumangga urang nyarioskeun. Baheula beh ditueun baheula, dongeng didongengkeun deui, carita dicaritakeun deui. Ti aki pindah ka bapak, ti bapak pindah ka anak, ti anak pindah ka incu. Kitu jeung kitu tepi ka kiwari sakapeung jadi nambahan, sakapeung jadi ngurangan. Dipapae sangkan beres, direka-reka sangkan siga, dirembei ku basa heureuy, dipipinding ku silip sindir siroka lejeng sasmita, paselang jadi carita. Atuh sumangga urang nyarioskeun kacarios di hiji nagara anu katelah nagara sirah masalah. Ari ieu nagara sirah masalah teh subur makmur gemah ripah loh jinawi, sentosa aman kertara harja, kaceluk ka kandang ewu kaloka kajana pria kajamparing angin-angin. Ari anu janten ratu mulku papayung agung narpati di nagri ngabahu denda di nagara. Daya sanes kakasih Prabu Kutu Manggala. Ari Prabu Kutu Manggala teh gagah sakti mandraguna, punjuling apapa manggulang mangguling teu aya anu nandingan. Oge kasebat naga raja anu belat beunghar, raja anu wijaksana. Kitu numutkeun panyariosan dina waktos harita.